Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang deui sareng Bapak dina mata pelajaran bahasa Sunda kanggo kelas 11. Tah dina pangajaran anu ayeuna, pangajaran kahiji di semester ganjilnya. Urang teh baris diajar ngeunaan biantara. Jadi teman-teman semuanya dari kelas 11 untuk pertemuan pertama ini atau materi pelajaran pertama ini di semester ganjil ini kita akan belajar mengenai biantara. Nah, biantara itu apa? Silahkan diperhatikan ya teman-teman semuanya. Baik, sebelum kita menginjak kepada pengertian, kemudian struktur dan hal-hal lain berkaitan dengan biantara, di sini ada ayat Al-Qur'an firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Baqarah ayat 155. Coba diperhatikan teman-teman semuanya, di penghujung ayat ada ayat yang berbunyi wabasyiris sobirin. Artinya di situ ada terjemahannya, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Baik teman-teman, maksud Bapak di sini maksudna kunaon ayat Al-Qur'an sateu acan pangajaran biantara. Nah, teman-teman ya, sebagai gambaran mungkin kalian sudah mengetahui bahwa biantara itu dalam bahasa Indonesia memiliki arti pidato. Nah, sebuah pidatonya, hiji pidato atanapi hiji biantara teh tangtos eusina nyaritakeun atanapi ngadugikeun amanat. Amanatna mangrupa kasaean atanapi aya oge manfaatnya pikeun audiens anu jadi atanapi anu merhatikeun nuker biantara. Jadi ayat ini sesuai ya dengan pelajaran biantara yang akan kita pelajari, di mana ketika nanti kalian berpidato atau menyusun sebuah teks biantara, isi dari pidato atau biantara tersebut harus memiliki manfaat. Manfaatnya khusus bagi kalian yang melakukan pidato atau juga bagi audiens yang mendengarkan pidato atau biantara kalian, seperti itu. Oke, di sini ada contoh biantara ya. Tolong diperhatikan dengan baik oleh kalian semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Langkung tipayun, hayu urang panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalayan rahmat sareng hidayahna, urang tiasa kempel dinten ieu dina kaayaan sehat walafiat. Sholawat sinareng salam mugi dilimpah curahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, ka para sahabatna, tug dugi ka urang salaku umat anjeunna. Amin ya rabbal alamin. Bapak sareng ibu guru hormaten simkuring, sareng saderek sadaya siswa anu ku simkuring dipikasono, nepangkeun wastapu Andina Sahara Agustin di kelas 11 IPA 2 bade ngadugikeun hiji biantara perkawis diajar di masa adaptasi anu enggang. Sapertos anu ku urang terang, atos aya 4 bulan lamina ieu wabah COVID-19. Dina 4 bulan ieu seueur kagiatan anu teu tiasa dilaksanakeun. Di antawisna diajar tatap muka di sakola. Sagala kagiatan
dialihkeun janten online. Anu biasa urang angkat ka sakola, ayeuna tinggal muka HP atanapi laptop kanggo diajar di bumi. Eta sadaya dilakukan supados para siswa teu kahepos ku virus COVID-19. Tapi diajar online teh aya kakiranganana. Di antawisna komunikasi guru sareng murid. Deui lamun aya siswa anu teu gaduh fasilitas, eta nu mantah teu tiasa ngiringan diajar online. Selain ti eta, diajar online teh ngadamel urang kudu leuwih seueur usaha kanggo paham materi. Kusabab pembelajaran online teh jadwalna leuwih singkat dibanding pembelajaran di sekolah. Poin leuwih ti pembelajaran online nyaeta urang jadi leuwih mandiri. Urang diajar mimpin diri sorangan sarta waktos lowong anu dipikagaduh ku urang leuwih seueur anu tiasa dijadikeun kanggo urang ngembangkeun hobi. Salami diajar di bumi aya anu leuwih jago masak, leuwih jago nyanyi, leuwih jago ngagambar, leuwih jago ngagitar, jeung sajabina. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat, sanajan ieu namina tos janten kabiasaan anu enggang, tapi sakola teu acan tiasa dibuka lamun daerahna teu acan janten zona hejo. Sapertos saur Ikatan Dokter Anak Indonesia, lamun sakolaan maksakeun dibuka, mantak siswa saloba 1 juta beunang virus COVID-19. Tangtu, eta hal anu teu dipikahoyong ku urang sadayana kajadian. Ku kitu, urang maksimalkeun diajar jarak jauh ieu salaku ngurangan rantai nyebarna ieu virus. Beuki sakedik pasien virus COVID-19, urang beuki leuwih enggang. Urang tiasa deui diajar ka sakola. Hayu urang sadayana ngadoa supados ieu pandemi wabah COVID-19 tiasa enggal-enggal rengse. Sakitu anu kapihatur, pilih aya anu kabadu kalbu kabedag manah, kabentur tuur kabentar taar, kababuk punduk kapengket kelek, kaciwit imbit katajong tonggong sareng bobokong, hapunten anu kasuhun, akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah eta nya contoh video biantara anu dirugikeun ku rerencangan hidup Andini teh kelas 11 MIPA 2. Tah eta biantara teh atuh dina bahasa Indonesia mah disebatna pidato. Pami dina bahasa Inggris biasana disebatna teh speech nya. Hidup pasti uninga lah nya. Lomba pidato atanapi speech contest tadina biantara disebatna biasana upami aya perlombaan biantara nyaeta pasanggiri biantara. Tak ieu atuh pengertian biantara teh dina bahasa Sunda. Nyaeta nyarita dihareupeun balarea. Eusina luyu jeung tujuan anu rek ditepikeun. Jadi misalna hidup atanapi dina contoh video tadinya eusina teh nyaeta adaptasi kebiasaan anu enggal khususna dina pembelajaran masa pandemi COVID-19. Dijabarkeun kakuranganana naon, kaleuwihanana naon. Tah eta teh tujuanana rek nepikeun kakurangan jeung kaleuwihan pembelajaran di masa COVID-19. Biantara ilaharna ngagunakeun basa hormat lantaran ngajenan audiens nu ngabandungan biantara. Dina bahasa Sunda kan aya tata krama bahasa Sundanya. Tata krama bahasa aya bahasa loma, aya bahasa hormat.
Tah bahasa hormat dipake atanapi digunakeun dina biantara sangkan atanapi lantaran ngajenan. Ngajenan di dieu maksudna ngahormatnya, ngahormat ka audiens anu ngabandungan biantara urang. Tah ieu pamungkas dina pangajaran biantara anu kahiji nyaeta struktur biantara. Struktur biantara aya 3 nya. Paratoskeun. Anu kahiji bagian bubuka, kadua bagian eusi, terakhir bagian panutup. Dina bagian bubuka eusina atanapi aya naon wae. Nyaeta aya salam bubuka nyaeta assalamualaikum. Teras teh mukadimah nyaeta muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala sareng ngadugikeun sholawat ka Kanjeng Nabi. Teras teh oge aya salam panghormat ka hadirin. Kata sapaan teh nya upami dina basa Indonesia mah. Teras bagian eusi aya bagian anu eusina teh ngadadarkeun maksud jeung tujuan. Tadi siga dina contoh videona kakurangan dina pembelajaran Covid teh naon wae, kelebihanana naon wae, tah eta dijabarkeun, tah eta asup kana bagian eusi biantara. Terakhir bagian panutup nyaeta sanduk-sanduk bisi aya atanapi rea kakecapan anu henteu merenah. Maksudnya di sini ada permohonan maaf dari kita yang melakukan pidato kepada audiens. Dikhawatirkan perkataan kita atau ucapan yang kita sampaikan dalam pidato tersebut menyinggung perasaan audiens. Jadi kita harus memohon maaf. Biasana dina biantara aya mamanis basa, engke urang diajar perkawis mamanis basa. Teras di eusian oge aya doa bagian panutup mah. Teras dipungkas ku salam panutup nyaeta assalamualaikum. Tah eta rerencangan sadayana nya perkawis pangajaran biantara dina pertemuan anu kahiji. Urang tos diajar tadi pengertian biantara, teras teh struktur biantara aya oge contona. Mangga tiasa dibuka deui nya, dipelajari deui ku hidup sadayana. Sakitu anu tiasa didugikeun. Mudah-mudahan apa yang Bapak sampaikan bisa kalian pahami. Terima kasih atas perhatiannya. Hatur nuhun kana paratosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.